Dasyagaru pahal oge langsung mua bisa beres roes ku 1 tahun 2 tahun ngeliwatan bebelasan tahun ya tapi gening ku ngeureuh nikre sanajan bari jeung pateuh luhurna gunung oge bakal disahanapeun mumuncangan ya bener cek paripaos Cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok hartina anu pecak nyeri huntu di alun-alun anu nyabok naon pada karep we teh nu pecak nyeri huntu di alun-alun anu nyabok ke rumah pecak nama nu nyabok ada nu pecak na bangsat nawe maksudna teh tadi tatos disanggemkeun ku salira alon-alon asa kelakon ku ngeureuh mah batu sakitu tuasna ai ku konsisten macai Cikaracak oge sakeclak kuleukeun mah geuning batu oge bakal bolong nya bakal dekok ta ieu anu aya patulapat tali ongkoh urang tepan cara pejabat-pejabat anu lian da sidik urang mah urang kampung mimitina di nol ngan urang teh akamsi teh anak kampung sini nya putra urang teh nya putra daerah gitu anu syasat urang teh ngeureuyeut teh dimimiti jadi Karang Taruna heula jadi panbut heula terus beh dieuna jadi RT kaula jadi asisten RT atuh salira ngaronjat jadi RW abdi jadi RT Kakang Pati jadi sekretaris nya urang teh atuh majeng jadi kadus kaula salira jadi kades beh dieu dipercaya ku Raja Prabu Nalakasura yen urang teh jadi pamanggul di tempatan jadi pejabat ladang tina hese capek itu ieu urang teh aya sihungan di reupeun nagara aya tanaga sote ayeuna geus bisa nyekel anggaran otonomi daerah atuh simpuring oge sajaba jadi senopati teh usaha ayeuna kana sapi meres susu jadi bos sapi bareng jeung bos hendar nya eta sia nepi ka kepikiran usaha kana sapi di mana mimitina mimitina teh gaduh pun bojo pun bojo teh aci teh naon anak Cipari zaman singkatan we sia mah pun bojo teh pan gaduh mitoha teh gaduh sapi teh dikembangkeun ku simpuri ya sapi perah karena yogurt kata mah pun bojo mah pan kitu daun samohai awakna teh seksi montok aduhai nya gagaduhan ieu teh aduh tumpah-tumpah wae teh nya mimiti diajar meres pun bojo harita teh nya diajar jadinya be dieuna kembangkeun bisa we kana usaha sapi perah ya kitu ai baheula mah samohai tah aya nama rada kolot jadi naon jadi tipena teh STNK setengah tua namun kenyal kenyal naonna kenyal ngajin dagingna kurang goreng ngajin rendang ya KTP lah KTP teh kolot tapi pulen magic ayo nu kolot pada sok siapa teh kaur ngomongkeun bapak nyikeun kana curang we siapa eleh nyorang buktos nya pulenna oge mun nyangu pulen sote gade nya pinuku pengalaman dan hanjakana we aya nama bukna loba huwi sina kadang-kadang ge kolot eta kun bojo teh ditiung aya nanti ai can kaburu dipikok mah nya
nya itu sok salon nya gawe bareng jeung sinden bebarengan ka salon teh ya gitu Gusti iya dina lebah di da urang mah diajar pepolitikan ti mangsa leutik beh dieuna jadi pejabat pangrasa mah asa babari asa enteng tapi meureun disebatna enteng ning bangga cek kolot mah enteng ning bangga ai entengna ari entengna diuk dina kursi ai banggana ai hesena teh kudu nyumponan naon rupaha kahayang masyarakat sabab masyarakat anu sakitu lobana heterogen najan buuk sarua hideungna pan karep jeung kahayang rupa-rupa jeung beda-beda teu bisa dipukul rata jeung urang salaku pejabat rek pejabat negara wae mana wae oge tetep urang teh moal bisa ai urang mah nyumponan kana kahayang masyarakat paling oge urang mah bisa ngafasilitasan kabutuhan rakyat di antarana pangiteun rakyat mah palai imah pageuh beuteung seubeuh imah pageuh baju weuteuh ngeunah nyana ngeunah nyaning sok komo bari nyandung naon nyandung pagawean gitu double job gitu panjisim abdi oge sajabat di senopati pan dogang sapi ongko hatina teh nyandung tapi pan teu nyong cai kana pagawean salaku pejabat di negara ya da anu salah mah kadang-kadang ya anu ongko jadi pejabat kaituna usaha kadang-kadang usahana oge nepi ka nyong cai pagawean be anggaran negara nyong cai kana anggaran negara nyong cai kana anggaran negara sabab teu saeutik pejabat-pejabat neangan untung dina enteng nguseup dina cai kiru teu saeutik pejabat-pejabat anu sakirana tadina ngomongkeun ongko demi rakyat tapi geus jadi demi partai demi golongan demi pamajikan jeung demi anak eta teu saeutik saperti kitu anu ngomong orasi hareupeun media pikeun bakti ka negeri tapi prak-prakanana babati ka negeri kadang-kadang rakyat dipake sapi perah kadang-kadang rakyat dipake tumbal pikeun kamakmuran dirina pikeun kabeungharan pamajikan jeung golongan jeung parteina ya itu da teh saeutik anu kitu nyaahna karahayat ukur usum-usuman nyaahna karahayat teh ukur dina mangsa keur butuhna tempo keur kampanye daek ngapruk ka kampung daek mapae ka padesaan muluk-muluk janjina naon cenah janjina aku akan membela wong cilik aku akan membela wong lemah tapi geus ngajedog dina kursi kerajaan culang cileung neangan palingeun jara digarong jeung jadi bangsa gitu usumna nyaahna karahayat teh sasamet kitu kadang-kadang karahayat teh nemongkeun sangkan manehna teh nyaah jeung bela karahayat visi misi jeung sagala rupana ngomong orasi mah dina media alus tapi geuning geus jadi 2 tahun 3 tahun make jaket oranye gitu nya tak itu nu matak cek urang masyarakat mah cenah aya sisiniranana naon cenah bedana pilkada jeung pilkab naon bedana ai pilkab mah di mana urang poho sok jadi tapi lamun pilkada mah di mana jadi sok poho poho kana janji poho kana carita wah rupa-rupa itu ieu jeung sajabana dalamun prak-prakanana mapan urang teh era Gusti erana naon sok da urang senopati salira pati salira adipati da urang teh gaji teh teu kurang
bonus aya, tunjangan aya, mobil di mobilan, imah di imahan, kapulsa aya, kabeas oge aya. Fasilitas mah teu kurang marukana. Paribasana urang meunang gaji oge pajakna ge ditanggung negara. Tapi rahayat Bener. segala rupaha dipajakeun. Rahayat meuli mobil dipajakan, meuli motor dipajakan, dahar ka restoran menang pajak, boga imah dipajakan. Ayeuna usaha kana online dipajakan. Usaha leuleutikan di imah oge disensus. Ya, marukana. Tah di dieu kadang-kadang sok ngecewisna rahayat teh. Ya. Sok aya masa sih. Ongkoh negara teh fungsina teh untuk mensejahterakan rakyat, ongkoh negara teh untuk memakmurkan jeung ngamaslahakeun rakyat, tapi kekayaan cara rakyat eueuh negara teh. Tapi rakyat menyat hirupna boga usaha rada maju kaituna huru nyume datang pajak. Sumping jadinya rakyat didatangan. Ya. Pamimpin suratan. Kitu. Pakai surat. Aji mumpung dan matak abi bisi kana tangan siap bisi kana tangan pajak abi teh ukur sapi nya ya memang lamun kaula ngawawaas mangsa baheula kersangsara nepi ka ayeuna memang karasa peurna hirup ya laras Gusti nanging kaula teh matak pangna kaula ngadatangkeun sampean ka dieu teh aya can boga usaha bangun koperasi merah putih. Aduh, di mana di Palutungan ka luhurna tengah gunung. Oh nya teh cubung dulu sama. Kitu ieu. Jadi kumaha aing bingung teu mangitung sesamanan presidana. Narima mah henteu aing. Ha? Ya. Sabab pikir kumaneh. Ieu mah cai urang. Ha? Inung bapak nini aki uyut bawa jangga wareng kakait siwur paribasana hirup pikuk di pertempatan karuhun urang di dia ya ngahina dah urang mana urang negara Pringgandani waduh Pringgandani teh mun teu saha rajana teh sahanya awewe oh awewe sapertos ibu lurah Eta kitu model gitu. kakasihna teh Ratu Arimi ya nah ieu teh palid warta teh ya Ratu Arimi nemogeun petak wilayah lain dibarengan ku dewa di sawarga meniklo tapi ngayakinkeun raja negara urang trajutisna. Oh jadi aya ACC dewa aya. Waduh hese di PBB mah. Nya. Hese lamun kitu mah. Jadi tetep we urang teh bakal ngalih. Ya ngan aing teh aya harapan anu gede ieu teh. Naon? Apa maneh minantu raja? Minantu raja. Bener. Pandar lain leguk. Oh. Eta mah bapak hajatnya. Hajat eta mah. Mantu raja. Heuh, Ustaz Ayub lain. Eta mah ajeng Saiful Majid. Eta mah kolot aing. sepuhan eta. Oh, kolot aing oge pan merep gading atuh kau. Anu tadina milik batur gading teh. Ngan jelema leuweung. Alhamdulillah we. Dasar milik itu. Mil dasar mil. Itu udah. Mantu raja kakasina Raden Sutija ya anu eta sasatna bakal jadi hak waris negara yakin sabab raja urang teh ukur boga anak hiji beri jeung pangawakan awewe nyaeta Enden Putri Trisnawati anu sababaraha ka tukang kaliwat parantos ditikah ku Raden Sutija mantuna raja malahan yakin rakyat oge kabeh bakal milih ka Raden Sutija sokomo aya tanda tangan raja Prabu Nalakasura rai ya. Sabab eta gede
tanaga keur mah turunan menak katambah ningali indung bapana ya indung bapana teh Batra Krasna raja nagara Dwarawati ya gelar Batara teh indungna Batari Pertiwi nu ngagegeh bumi di catur pertala ya tak ieu deukeut pisan kaula jeung manehna malahan janji manehna ka diri kula yen ieu daerah bakal dipertahankeun sakumaha cara katangtuanana dimangsa dua poe ka tukang kaula teh kasumpingan manehanana kalayan janji samodel kitu urang doakeun sing hasil ngolo rajana mitohana pati mudah-mudahan Gusti mudah-mudahan lir penra nginang dereng abang ludah ukit dereng tumiba sila tacan medal kaayaan riuh para badega netelakeun aya sumping tatamu teu aya sanes mantuna raja Prabu Nalaka Suraka kasehepun Raden Sutija sampun tumeka ing daerah Pring Sundani surak ampal-ampalan sejumlah badega anu ngabagiakeun ka ieu mantuna raja sakalian anak dayo aya tamu kula sahati rocet badega dayo kula tamu saha tamu di mana nguningakeun kula mantu raja Gusti Sutija Sumpi kula Raden Sutija Sumpi saha Raden Sutija Sumpi kula Raden Anom Sutija aduh si Anom Sumpi geuning Gusti dedengan kula Raden Sutija timbalan geus datang patos datang ya tih ya patukan Den nuhun punten kapungeran mangga sing rawes Den naon Priyogi Sapi geus kaliwat raya gunga ge Kangge Agus Susan we tuh Den sareng saha sumpingna salira kaula nyalira bae bade aya naon pangersa tansah dia jeung aja kieu paman datangna ka dieu kaula teh aya haar badis didugikeun ka salira naon sik mangga growak cabalaka anu sakumaha janji kaula dina mangsa dinten anu mangkukna wirehi kaula hayang neuneun jasa utamina ka daerah Pring Sundani dina mangsa enjing-enjing tadi kalau geus ngobrol jeung mertua parantos ngobrol jeung tuang mertua bener ngobrol aja sareng Pak Haji nya terus ngobrol sareng KPI izin siap rupi namah gitu beuki gede hulu we dikitu bener anu disawalakeun teh ngeunaan daerah Pring Sundani leres kaula naik banding ngeunaan ieu daerah dipasrahkeun kulantaran kaula dina mangsa eta rek dijadikeun raja sabulan kapayuna geusan gegentosna mertua nanging kaula nampik lamun teh kaula jadi raja heug ieu daerah dipasrahkeun ya lajeng nya dipaksa ku kaula teh sangkan mertahankeun nampi manehna narima mah henteu katinggal kurawud hangseur pameunteuna tawis baeud bendu ka kaula waduh lajeng kumaha teras kumaha Raden ku kaula diancam lamun salira teu nampi kaula
mertahankeun ieu daerah heug kaula kahiji moal nampi tahta kerajaan kaduana rek init di patepatan tur tarek masrahkeun tuang putri bakal di talak tilu sakalian. Waduh. Ditalak tuang garwa ditalak wae. Karunya ieu neng amoy ditalak. Keun bae atuh. Lajeng. LDF manehna teh. Anu temahna manehna teh kumaha kaula ku kabeneran pisan sumping duta ti nagara Pringgedan. Nu maksudna teh rek nanyakeun seremonial upacara pemasrahan daerah Pringgedan. Saha anu sumpingna ngaranna teh si Anterja. Anak si Bima jeung si Arimi, sabab si Arimi teh boga anak. Di antarana teh si Gatot Kaca tah Gatot Kaca teh boga lanceuk ngaranna teh Anterja. Ngan beda induk. Iya, lajeng. Surat anu dipasrahkeun ku Arimi ka Anterja dipasrahkeun ka raja ku kaula dijojoet. Tur ta kaula moal nampi mun seuk saupama ieu daerah dipasrahkeun, bisa dipasrahkeun tapi ku ngalewatan perang heula. Bisa ini dipasrahkeun daerah. Yakin tapi ku ngalewatan ngelehkeun lah kaula. Jeung kaula minta supaya nangtungkeun bandara perang di daerah Pringgedan. Tah ku kituna. Upami teh pikeun mertahankeun ieu daerah Pringgedan. Paman Patih Kebo Ijo naha bakal ngarojong kaula. Nyaeta pikeun mertahankeun tur talamun teh mertahankeun yakin balukar teh perang jeung urang negara Pringgedan. Patih, iya, sangem kaula. Senapati, oke, perang-perang aing mah. Urusan perang. Dikeprakeun pasukan sejumlah. Si kepedang Tamsir gelap ini Chandra tah pikeun karegeregan salira. Kumaha kaula dina mangsa ayeuna. Sajabah salira anu ngajieun turta ngawangun sakumaha pasukan pikeun perang kaula rek ngajorak ka nagara Dwarawati rek muntang saraya kanu jadi bapa. Pikeun nambahan ka kaula. Bagyati nemenan kaula leuwih sugema kalayan bungah kana hate kumupingna kasauran salira. Reug-reug atuh carana lamun kitu mah Raden. Tuang Rama teh gelar Batara tugas di hiang pati-pati Jagatnata anu ngawasa tilu alam. Bakal leuwih reug-reug kalakan beuki pageuh ieu hate seuk saumpama salira di pasihan bantosan di pasukan nagara Dwarawati nyangakeun janji kaula sabta pulina jalma sabta 7 pulina araning turunan jalma manusia 7 paturunan kaula rek bakti rek ngabdi ka salira. Lamun salira dugi ka mertahankeun ieu daerah bagyati nemenan yakin sadayana bakal ngiring-ngiring sadayana bakal ngiring bingah. Raden Sutija anu kasep anu bagus malahan angin oge ngilu nyaksian badak abdi radamu cicit oge gitu dengan dukung urang sadayana gitu nya kakareuna bodi kuningan ka tirisan aing tuh biasana ngoprot pake sang udah minang teh kalebak wangi we keluragu janten sangem mangga pati bujeng hingga kapurut marganing tenaga larapak dikasangakeun ya kitu manawi atuh salira angkat ka Dwarawati bilih aya prayogi pasukan pikeun lumapa teu kudu kaula sarangan sok salira tatahar
pasukan itu ieu sajabana sapuratina ulah tinggalin ngebedega di tempatan nyaeta ti palih wetan di tempat di tapal wates daerah ya Senopati ulan wayahna siapkeun siap Gusti mangga pati ya siapkeun tanda di pikiran sae mangga wilujeng angkat saudara mangga permasa sakit kau ya mangga naon ya bagus pisan rampak sakarkat nemo persatuan kesatuan di negara memang itu kuduna keyekan teh paantai-antai tangan muncai jadi salewi mundarat jadi salabak nyalur bagus pisan kemon kita bebarengan ai maneh bisa ngomong biasa urang ngerep gitu Masajan we kawas batur atuh. nyepekeun batur sia teh can ditabuhan can sia bari ngoprot kesang Can baribit batur teh. ngoprot kesang teh mun panas da ieu mah gede angin tibatan ngoprot kesang teu kaluar padahal ieu mah gede angin tungtungna teu kaluar kesang mun nyet ka handap hayang ki pisan dak gitu lamun maneh belajar biologi pasti apal maneh lamun urang teu kaluar kesang pastinya hayang gini yo geus anjing lieur anjing bake ku diarewoskeun lamun penting mah lamun piduiteun tah yang ngarewoskeun yang ngaletakan Nagetek kana celina. tan sadi ajeng aya pikir saeunaun gajing digeuleuh anjing logat nege iya nu mata kaula terung teh kulantaran kaula teh mikiran cara jeung katang tuanana geusan urang teh bertahankeun ieu daerah nah make jeung dipertahankeun nah aya nu ngajajah pok balaka hai maneh naon hayang ki jadi geus teh wewere dinya di situ WC maneh kosong jauh aja ke maing mah udah kedua di situ jadi WC umum Loba kebun. sabab ieu daerah teh rek aya nu ngagugat kumaha Gusti ieu bisi maneh pada apal informasi ahiji ieu wah berarti asli Lain palsu. sanes hoak sanes palsu tapi asli ya asli loh hayang ki geus anjing si teh geuleuh Geus beres geus sama tahaneun lah. Tahaneun atuh. nyekelan batu deui tahan Nangan patah. anu ngagugat teh nyata urang nagara Pringgandaning dipimpin ku Ratu Arimi aputusan adipati nu disapukan ku Raden Setija calon raja di negara urang Trajutisna wireh ieu dipertahankeun tapi cara jeung katang tuan yakin ku ngalewatan perang urang tangtukeun pandera perang di tapal wates belah ti wetan jadi gelut ya waduh sugan terek na beuing ngerep hei maneh naon hayang gigi ayeuna mah hayang modal rukutu kan di itu dua anjing sih teh kata penting sih teh sian modal aing beriwe aneh aing mah ya si kepedang tam si garabini Chandra sapana limpung pakarang sacekalna bejaan batu mulia bejaan dulur tilmur balik di kota di wetan kilo kalian bujeng hingga kapasukan darah rumaja oge anu sagana bisa gede tenaga mil perang oh gitu kulat ya pokona darurat hiji we kiraha pokona ayeuna siap sayaga caring cing pegang kancing saya sebagai ikat wayana nyingkikeun raksukan kiwalan tengah
Siap Gusti, siap. Kira-kira di pangperangan abi mah bagian seksi hiburan. Setiap piraku betul ke terang gelut sih teh siang ngalagu. Sugan we atuh aya nu request ka uing Bang Buhide. Hei mani, naon? Yang mudu. Geus teh. Ampun. Jadi urang terek perang. Jadi iraha perangna jeung saha urang perang? Jeung urang nagara Pringkandani, Ratu Arimi. Atuh awewe mah babari awewe mah. Keun bae uing rek diajar ka Taufik Hidayat jeung sa awewe. KDRT anjing. Aduh, hei mani. Naon heng moe modal. Geus ngabayabang. Anjing ngabayar ieu. Urang mah tahan atuh. Pengen bau welu ya anjing deh. Nya